paket. Ayo nganterkan paket. Hei, Asya. Asya. Aima, kesel kejadian kemari. Nagih ke si Ren-Ren malah ka duit aing eueuh. Duit aing 100.000 eueuh. Malik 50.000 nagih hutang gede segede-gede. Boro-boro menang duit. Kalah ka aing anu buntung. Dasar. Cuma eta mah teu carakeun nyeumna geblek hutang teh. Jol sore jol isuk. Memelas, memohon. Nah, ngeus jadi hutang nih hararese ditagih mau ditagih nyumput jeung nyumput teh loba alesan. Aing mah benang di kamu bodo ayeuna mah. Ku aing makeun sia dijebak. Teu carakeun minumna. Jol sore, jol isuk. Aing mah ditagih mah nyumput jeung nyumput pasti sia eta mah da. Kadang mah teh kur nyumput teh. Kamari mah minum waktu minum dug tah buruan aing lawang panto aing. Dia mata rupa bage, lupa heueuh, rupa manehna juga heueuh rek bener. Heueuh dasar jelema ayeuna mah nginjem duit teh. Keur butuhna hungkul. Teu warjeus tanpa ditagih mah. Loba alesan. Tetap ayeuna ayeuna na waktu ayeuna si Ren-Ren ku aing rek dijebak deui aing mah diakeun akal. Leuleukeun si Ren-Ren ku aing ayeuna datangan deui ku aing. Oke dulu ke si Ren-Ren ke aing. Tapi kemana-mana ke ku aing diudag-udag si ada. Najan lumput, najan kumaha ge. Aing kesel aku sih. Oh ngan, tutup mana. Jaga salah ke aing te usaha. Kadang ngakur ngusap aja ngaladong. Sakedeng lirik puasa. Aing pusing mikiran anak ge mentak stres. Pusing aing. Dulu kan si aing ada boy ke si Ren-Ren. Nyahoin kakar arusin. Kan si Ren-Ren ku aing. Lu kan aing mah kerjain deh ku aing. Ku aing dicoba deh. Aing mah resep. Paket. Paket. Pasti keur nyumput deui di kamar. Paket. Nganterkeun paket. Asya. Nganterkeun paketnya kan. Masih ada kemana enak? Ayo dicapai, ayo dikerjain dari Asyik deh.
ingat kemari. Nah, ini ku aing. Ku naon? Aing kemari sih ku bayar hutang ka aing duitna 100 juta. Ya Allah, aing ngejebol 50. Wah, edan. Ya, kemari kan orang mayar. Oh, mayar teh duit aing 50, eta 50 dari duit aing teh sia. Ya, Mi. Ya, kamari pan urang bener geus mayar ih 50. Heeh, eta mah kan duit urang. Ya, tanyakeun ya. Urang kan mayar teh duitnya 100. Heeh. Ya. Ek mayar 50, pulangan 50. Heeh, terus duit urang cek Umi teh cenah eueuh receh pan ku urang ditukeurkeun ta duit teh. Heeh. Dibikeun ka Umi 50 ku urang 50. Bener urang mah geus mayar ih. Asia, duit aing urang geus 100 mana? Aing eta ayo panah haun. Sia. Kesapan oge. Si Umi mah amnesia anjir. Nyalain amnesia ini orang kene. Sia. Tipu. Aing bayar. Mas Emaranen, tolong balesan. Buru duit aing ngadia ban. Aneh. Mau hadikan gojong. Hadikan gojong kemana? Gojong si Allah doyek sia. Sok buru hadikan gojong dibayar mah. Ah, gua capek ya. Cepet ti urang. Ah, sia mah da nipuan wae. Jeduk, kamu duit ah ejo. Hayo sia duit. Terus aing mau 100 sia dah sia kumaha? Udah pas aing mau mah. Hayang diberesan aing mah aing mah. Ya. Urang teh kan teu boga duitnya. Aing tuh duit duit. Aing ge baju urang tuh. Aralus baju nage. Paling murah 150 sok jadi duit sabarahaun. Oh, yang ngese ini mah supaya beres aing ge. Cara rape nagih sok balesan wae. Yang ngese diukur lah jadi lah urang nyokot lah bajuna. Hijina 150.000 paling murah. Oh, duit aing yang penting mah sia geus teu boga hutang ka aing. Oh. Ah, kitu udah jelema mah. Pangarangkeun kena hutang teh hara rese teu cara keur butuhna. Si ngabalageuran juljol sore isu. Ayeuna teh pamayar mah kan meuni bangga, meuni capek. Heeh, da di jelema mah keur teu cara keur barutuhna daratang ka aing ngarinyeum duit tapi tempo mayar mah heeh geus pusing kana aing anu sasahulu ye capek aing nagih sabulu ge asa kitu ayeuna ka karek dibayar ku baju ah daripada aing bongkor baik ku aing bisa jual deui sugan baju mah ya baju teh ya. Ya heh, geuning aralus lumayan ya ku aing jang lebaran. Ayeuna mah maru kageu tuh, gamis aralus sapoe 5 kali. Kan hargana ge beda-beda ye teh. Heulah ku aing ayeuna mah keun baik hajeun hutang maneh ka aing lunas. Milihan eta ku mana deui ieu teh beda-beda hargana ih. Asa bodo teh nyak beda rumah ge yang penting mah lunas. Eta mana sok? Sabaraha hiji meureunan ka aing 5 nya? 5 kumaha aingnya? 4 150 tuh. Bunga eta mah ge leuwih nage 100. Hanya mana wek, mana wek, sok. Opat berarti kali seberapa? 150, iya teh tuh kamu nu gamis mah mahal hargana ih. Hanya enggak sih bodo teuing, yang penting mah enggak sih iya. Kena baju lah. Iya. Heeh. Mulu ih agak loba teuing atuh. Aduh teuing, yang penting mah lunas utang. Eta sabar hiji ningali heula. Ini sabar hiji. Hiji 2, 4, 5 atuh buat teuing eta ge. Loba teuing teh ieu teh gamis teh beda hargana ih. Oh, apaan kudu aya leuwihan yang duit teh? Ah. Yo. Rupa teh. Ya. Usaha teh. Dengekeun hasil. Ya dengekeun. Hari ngunjungkeun duit teh menang di leuwihan pamali sieun teh du doraka sih. Oh, disieun ngan nangis nila. Ya wajar we urang ieu sekali 150 genep 100 sieun leuwihan 100. Ya iya teh lain 150 nu ieu mah beda 200an ih. Apa duli teuing yang penting mah. Ya, Kusmi. Hayeuna mah urang berenannya, ya teh jujur weh, harga nanti lebih ke 150.000 nu gamis mah. Tapi kan bae meren, urang da teu bisa mayar hutang ku duitnya, urang bisa mayar aku barang. Kopi ayo nama, baik tak urang, hitung-hitung ngelunasan hutang urang. Sok kesalaman saya bisa ditagih deh, enak. Terus tong minjem-minjemkan di duit sih ya. Apaan cek agama kita tuh menang ih. Ngarenta nerken duit tuh menang ih. Ayo kami usia usaha nama tuh.
Ya. Ayeuna. Amun Kusmi boga boga nonton boga modal, mah mending kene dagangkeun naon we kitu. Kos kami ye, dagang baju, arek dagang naon kitu daripada di rentenerkeun can kos urang susu lumputan di teh. Heeh, da aing ge teh. Ka jelema anu teu hareudeung. Kitu. Ah, aing ge aing mah usaha. Heeh, mending kene dimodalkeun. Heeh. Daripada ayeuna di rentenerkeun mancan diomongkeun batur. Heeh, berarti carana ieu nuhun nya, kami ieu geus dibayar ku baju. Ah, kami dipake jang lebaran. Kita ganti. Heeh, sami-sami nya Kusmi hampura di urang lamun boga salah ka Kusmi nya. Hampura pisan. Tapi kami mun ulin ka dieu meunang meureunna nya. Hanya meunang ulah kusaha. Heeh. Kalau mun Kusmi ka dieu aya kumaheun pangumbahkeun. Mereka baliknya. Heeh. Ada nitip Kusmi ulah renten-rentenkeun di duit sih. Wow, ayo. Dosa sih teh. Heeh. Si kagak dicer. Heeh. Oh jalan balik. Wow, balik assalamualaikum. Salam. Ada Pak Gojo Tita. Si Kusmi ampun dengan nanti. Adanya nitip. Ulah ngarentenerkeun duit. Pamali dosa. Itu nitip, nyanyi nitip. Ulah ngarentenerkeun duit pamali dosa. Tos ah. Bobo, kaneh sia teh manung.